Kabelah pasir. Ya si Iwan eueuh nya. Ayo bangor hiji eueuh. Apan cenah kakeureut cenah budak. Nya nya. Buntung anjir. Henteu. Ngadoakeunana teh sing buntung. Ulah karunya. Ah, sing cager. Sing cager. Ngomong-ngomong mah cenah si Iwan teh mun di eta, mun dijahit cenah. Oh, emang ku altakolnya di kieu. Kurang dijahit kumaha operasi. Ulin kan tah? Urang ngasih bola, urang nggak bola. Ngobrol. Jung. Kemana euy? Maneh ah sarua labuh milu labuh atuh. Ulahnya. Lain ulah nyeri urang katingang. Urang ge sarua. Eh mana ku saha deui eta disurungkeun? Tah. Ah, gara-gara maneh. Nah maka diurungkeun. Sorry dihaja, sorry dihaja, sorry dihaja. Atau apa? Tinggalkan. Ah, balik. Jangan. Dan, Ki, mana mana Dan? Kita ke kebon euy. Usaha. Oh, si emak ngala naon? Nyasa teh dinya, kalau busat. Nyasa teh dinya. Ngala naon heula? Ngala gedang gitu, si emak pedes gedang cenah. Ieu euy sok loba reungit urang mah alergi ku reungit sok aratel jeung reungit teh eta mah. Bae lah reungit teh mah da loba di kebon mah. Por ieu por por DBD gini kan, usum DBD ieu gini. Bae lah maneh ieu ulah salah urang. Bisa ka kebon palebah mana ieu teh? Ka ditu. Ka ditu jalan we? Hah? Ka ditu langsung lah meteran. Yuk. Ah, kuya karet ieu mah. Tempo kumaneh, tempo karet. Maneh. Aduh, Masukan teh orai petik ya. Petik karet Petik karet Jepang. Heeh, nu maneh eta juga. Ya Cuki, Sampai atuh Dan. Buru subuh. Maghrib gelo ah. Oh, aya tuh buru. Bukan. Cuki, capek atuh Dan lah istirahat dulu lah. Oh, capeknya? Ah, saung euy, istirahat bae ah. Yuk. Ya, jauh teuing kebon teh atuh. Istirahat lah. Dan kunaon euy? Maneh urang utang kana celana maneh, maneh kana kah ngaokeun. Bisi merosot ulah celana urang. Urang ieu cenah. Buru. Tolontong. Ya, siap iya, saung teh. Lumayan tapi nya. Gede istirahat. Ayo, saya Capek, Lin? Capek. Minum ya. Eh, cai euy, lumayan. Cai saha? Lah, buka ieu. Nyuhunkeun, nyuhunkeun cai. Tuh, geus. Eta cai ubar meureun nya. Heeh, sok we kuat. Duit. Ya cacing calang di jero. Ah, moal naon ngeunah. Ai maneh kalah nyembur. Atuh da teu ngeunah caina maneh teh. Bau. Heuh, teu ngeunah pahit. Lain bau caina bau jigong. Dor teh geus gosok gigi sapoe aya sakali mah mah. Geus lah dieu kesok daripada nyembur deui kita maneh mah. Dieu kalah sok. Aja banget maneh alus euy kasempurna ieu. Bau. Jiga ieu nih kan si tuyul milenium. Bau nya itu. Kumaha cing urang? Ieu. Seungitna anjing awak aing nya. Seungit hayang teh hayang ongkek aing ge komo teh eling mah. Aneh. Kurang seungit. Jauh keneh kebon teh. Gantian deui. Senti teh. Sakieu sabaraha kali ya? Meureunnan sasenti. Eh, sasenti ka sasenti mah badag mun nya. Mun kitu tah. Ih, Sakitu. lain. Sakieu sasenti tah. Tah, sakitu sasenti mah. Hah? Sakitu sasenti mah. Naon? Oh, sakitu. Heeh. Tah kitu sing tadi teh ngomong teh. Ngarewosan. Tadi kitu. Astagfirullahaladzim, ieu budak guna. Cot kau. Tuh, saha euy? Saha euy? Si musuh bubuyutan. Lu juga nama. Saha? Oh, si si Wildan, si Wildan. Si Wildan, si Iki. Nyebut aja. Urang ruas. Urang si urang si urang si sieuna, urang si sieuna. Ya, oh, itu sebenarnya. Suara jurig. Suara jurig. Ih, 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 ih. Sieun mah. Sieun gitu mah. Bukan barudak mah beurang. Beurangan. Beurangan. Jauh keneh kebun teh nya. Jauh. Ini menang beli usaha tuh. Cicing teh. Mana tuh ah? Cicing ngegetek hayo ngeleketek. Tinggal ketek mana ya tuh? Ayo we lah ngeser aing ah. Pe kali geus henteu dah henteu urang teu rumasa. Oh, geser urang. Ayo nyangka. Aneh. Naon? Tak kana ieu kos teu apal wen. Ih, duka. Alah, api-api maneh mah tah nyo ieu pala mah ka dieu leungeun teh kitu bieu teh tah kitu. Tuh jauh tuh teka tepi. Kieu panjangna. Oh, heeh, ka kieu ka dieu mah nepi. Ka dieu mah henteu tuh. Sapira ulah geuleuh tong totoran lah. Heuh, cing lah. Naonan da teu rame. Astagfirullah maneh. Duka teu urang mah. Kayak embung diajak di kaleuweung teh maneh mah kitu nyisinan wae. Sumpah na ge urang mah. Teu, teu Noel mah henteu. Terus atuh saha lamun teu maneh? Duka. Urang leungeun teh tadi kieu. Urang kikieuan ti tadi ge. Tuh nya. Maneh Noel deui. Urang teh hiji di dieu hiji. Itu karuasa teriris ieu teh bulu ieu, bulu nu teh. Terus dari maneh lain Noel urang mah terus saha tuh? Maneh Noel urang. Duka teu rumasa urang mah. Terus ini. Nih. Naon? Teuing. Ibu. Kabur. Eh, dadah. Dan. Aduh, astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Ya Allah, ya naon ieu. Tuh. Ah! Aduh. Ini pengen barudak lawun. Dan! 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 Berangan. Dan! Barudak lawun. Tuh, mana? Di udah yuk. Ayo ah. Berangan, berangan. Kabur, kabur, kabur. Naon? Oke, budak barudak itu capek lah. Ini ulah ngala gedang yuk. Terus singsiran geus naon tuh budak mun panggih barudak awas. Moal matak beunang barudak itu mah ya ngala gedang we. Karunya di mana? Itu tuh yang kiripik gedang cenah. Bantu ini. Tah, ieu ki di dieu tangkal gedang nu emak urang teh. Heeh. Sakedep beri cagak. Halus lah. Burit euy. Woi, aya emak. Barudak tuh tadi ngumpul, ngumpul. Kenaraon deui eta barudak. Mana? Ya mana? Oh. Oh, anu naik cau euy. Gedang itu maunya aya cau ditaekan, ha. Atuh bisa jadi. Pan eta naik cau penting am di luhur. Monyet. Oh, berarti mana monyet? Eh, iya ya. Oh, itu. Urang personan can puas tadi. Oh, puas. Sing ngobrol heula can lah. Malas kibi. Aduh, atuh. Kalau bujur nu naik tah kitu. Ke laki, ke laki. Ke laki. Eta beureut mana eta tah? Eta mana beureut? Beureut eta mana? Laki. Ke beureut mana eta? Aduh, jauh kene teh katepik euy. Aduh berat. Ke. Di mana idana tuh? Tuh urang teh diporosotkeun ku barudak. Ai mana kalah eueuh pan keur mungu urang. Urang budak barudak tah urang diporosotkeun. Gara-gara dinya eueuh jadi urang agak antung di luhur euy. Betah teh ngagantung. Kudu betah. Masa hudang lah. Dua kali dah. Kemana ini barudakna? Kalabur tuh dia geus diudag geus ka digeroan jadi we kalabur tuluy. Tangan ah. Tuh nambah gedang tuh menang barudak tuh beunang. Tangan emang ngenes aing mah yuk. Teh teh. Ayo baru. Ayo maraneh naraon deui ah. Geran atuh euy tengah jalan teh. Keur sasapu. Lain, biar apa tuh teh sasarean di nu kieu? Lain sasarean apa keur sasapu sasarean. Terus tuh Kalang-alangan jalan teh kok budak barudak. Oh, itu budak eta budak barudak barudak kari maneh naon? Keur naik budak diporosotkeun. Pertamanya insul di leuweung. Tuluy. Labu urang teh. Pas RT bieu mah sugulukeun nya. Sungkurukeun dia kapanan keur sasapu ari RT mah gian. Keur naik kedang teh. Keur mungu, keur mah borat diporosotkeun calana geura teh. Aduh, Tuh urang ngagantung teh euy. Pada halus gagantung. Jiga monyet cai teh. Gantung. Kira banget gitu. Kan barudak mangke kurang urang sarekan. Bang teh tadi ieu tadi kali gencar wae teh. Ayo lawan ye, cicing. Maraneh dihukum ku urang. Kusabab maraneh bieu nganubah urang, bersihan ieu nepi ka beres. Salah RT teh bukan salah. Naik dipecat jadi warga. Naik. Nah, loba ngomong gawat. Bantuan ayeuna mah urang mau bersih. Oh, dihukum ayeuna. Dihukum. Tak itu orang tadi teh nyerinya. Geus ayeuna rek balik heula dah. Maneh da nu nubruk teh heula. Teu katempo. Urang dihukum, urang nu ripuh. Sugan teh batu. Teh si RT badag. Ah, lumayan ka ieu si RT na. Kajailan si RT na anjing. Hebat. Ayeuna urang ngalaguan sugan dengan budak. Aduh henteu. Ah, capek. Yang ini capek, balik ah. Yuk. Balik, balik. Menang. Ngarep di si RT tempo.